Dina imah aya kebul sep sapukeun, di imah bala pet beresan atunya tak keramik ledok empel ngarah nyaman eta imah pan resik jeung bersih nyaman imah teh tak ibu ge hayang nyaman kitu geura babet-babet geura piceun-piceun panyakit kokotor nu aya dina diri sapanjang dina hate aya panas baranan moal pernah boga katenangan dina hirup. Bener moal tenang hirup boga penyakit hati, bahkan nu paling power penyakit hati mawa karena penyakit awak, darah tinggi, stroke, daya tak tuh hati nak loba lalajo batur nyau. Maka ilmu teh karek samet sirah samet bibir acan katempo dina hati. Tah sedengkeun hate boga tugas kolbun salimun, hate nu alus teh hate nu bersih. Lamun hate bersih boga harta da bakal bager tuh yatim kabere, miskin kabantu, nu jompo dipangomeankeun imahna. Naha apan harta cicing di jelema nu alus hate, mun pawur mah jelema boga harta kotor hate, beuki loba harta adigung. Deuk pengajian kieu teh kaatohna deuk pamer kongkorong. Nepi ka leumpang teh cara rongkok, aduh teh dieu nepi ka dieu pinggol teh kuat rendim hayu guys. Jelema anu kotor hate mah boga harta saeutik ge jug ateul tanduk hayangna teh pamer we, padahal jelema boga harta alus hate era ku hartana. Era ibu gedong sigrong eueuh nu nganyang naha omean ta beungeut da batur nganyang ka urang teh lamun amis budi gedong sigrong eueuh nu nganyang haseum pamatu nu sangsara imahna opat ka genep buku bilik tapi molongo rabeng nu nganyang naha da lain nempo imahna eta ku amis budina. Bener bonghar ngandek ungah ge anjing helder geus nyampak seungah ungahna ge hoream teuing mata omean mata hate. Semakin jalma luhur ilmuna semakin era ku ilmuna, semakin jelema boga harta semakin era ku hartana. Naon nu dibikeun teu leuwih alus tibatan nu dipake. Mata era tiung denai, baju denai, HP Oppo, ai kana hutang poho. Ya mengutamakeun penampilan ari kana hutang raweuh ih amit-amit asli. Tuh maka era make baju mahal ge era nama jeung era nu dibikeun leuwih leutik batan nu dipake. Aya nu dipake 1 juta, aya palebah aya rajaban nyumbang 1000 nepi ka teu gablek cedok jelema kitu. Aya palebah nyieun imah ratusan juta ka bedag, aya kurban teka bedag majarkeun teh atuh da rezekina nuju kosong. Nah kunaon aya urang kana pi akhirat teh nepi ka hese-hese teuing bongan hate betah teuing di alam dunya nepi ka poho ka alam akhirat. Bener ari nyarita alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah ari hirup asa kapuji wae deuk tahajud nyeun status OTW tahajud bubar tahajud heueuayan hayang ditanya batur kunaon jiga nu tahajud aral jelema kitu da sagedeng deui taraweh godaan anak mu kena anyar ini ke masjid cepret foto cieun status alhamdulillah taraweh ke-6 lancar aya ka-7 ka-8 eueuh status ya lain eureun tarawehan ayeuna ge pan geus paragbag status mah rindu Ramadan ai puasa kan 3 poe. Aduh mana alhamdulillah teh atuh da alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Lamun sadaya puji kagungan Allah urang mah eueuh puji mata teu dipuji teu ngarep-ngarep, dihargaan teu hararayang, dihormat ge mu naha eueuh hormateun eueuh hargaeun. Mata kuring bieu disebut nana ergerhana al mukarram kuat muringkak bulu punuk al mukarram teh yang mulia. Aduh yang mulia bau kelek. Lamun ibu ka kuring nyebut yang mulia sebenarnya lain kuring anu mulia ngan ibu teu apal goreng patut tak kuring. Mata lamun ibu disebut geulis ku batur eta teh nempo beungeut. Coba buka ku salaki tapak budugna ge 70. Jadi batur teh karek
arek nempo banget nah can nempo sakujur awakna coba lamun dibongkar salaki nu apa geulis dibuka teh ku aing sing kayona ge sing calelepang geus ternyata urang teh lain geulis ternyata urang teh lain alus pinter teuing nyumputkeun batur salah kapanggih dina salah bisa eureun tina salah nu paling paur mah jelema salah teu kapanggih deudeuyeun tak ieu teh nu hadir di dieu teh lain teu baroga salah boga ngan kapanggih sanggup mun kapanggih bapak beger jeung batur kapanggih ku pamajikan ditonyok irung nepi ka nyengso dek beger deui moal da sieun irung nyengso kan nu paling paur mah nu beger can kapanggih akhirna engke geus kolot kurumuy aya budak tinu ngora anger we tarasi mah bau ge kapanggih wae bener tuh jalma salah kapanggih bisa eureun tina salah nu paling paur mah jalma salah teu kapanggih heuh deuyeuh mata alhamdulillah teh sing ngawujud atuh dina awal sadaya puji kagungan Allah kabeh makhluk pujieun wungkul ibu muji karena sampe dekul daek melak sampe atau ustad datang goreng sampe suguhkeun geuning ieu mah eueuh bapak resep cau daek melak karena cau darat datang geus sakedeung di Ramadan rek ngayakeun cenah nyambut bulan Ramadan ustadna nana gerhana song pan suguhan ku cau ieu mah sampe eueuh cau eueuh bapak resep ibu resep kana lauk kudu daek melak lauk tuh datang Ramadan teu boga duit useup goreng lauk geuning lauk muji urang teh mun urang muji lauk matak alhamdulillah kabeh makhluk ge pujieun wungkul eueuh hina lamun saban-saban makhluk ku ibu dipuji tah moal wani ngahina bagong pan bagong teh haram di daharna naha mah jeung haram puguh Quran jeung hadisna teu meunang ngadahar daging bagong umat Islam mah da moal mungkin ngadahar daging bagong da sidik haramna ngarti daging bagong haram tapi naha sifat bagong aya na awak nyuluduk dahar daging bagong haram tapi aya nu leuwih sifatna kadang-kadang ibu gepan haram teh daging bagong teh tapi pelebah ku salaki mah tong senam sisi jalan da bapak teh teu ridho awak mamah kata bebatur da kumaha jawabanan ana da geus alus awak mah keur sia keneh nyuluduk we tah nu nyuluduk teh eta nyebut bagong bari urat-urat bagong tuh cek urang ge eta bagong lamun dipuji mere pelajaran nah daging bagong haram memang tapi sifat bagong nah bet dikarukut nyuluduk we bener orai keur sok baca orai teh ganti kulit ngan ngaran anger orai tah ieu teh nyiniran ieu gitu pan pangaosan teh ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti majelis ari hate ganti henteu nu mumusuhan jeung dulur anger nu pasea jeung tetang anger popolotot ka salaki anger ngaji ge anger nya eta mah meureun ngaji iprak eta geuning teu matak robah si hate tah anu teu robah teh ari kulitna ganti ari ngaran teu ganti orai ai pengajian teh tiung ganti baju ganti ari hate teu ganti alah lamun aya nu teu ngarti mah balik ti dieu asa dicarekan roda gelo ustad nyebut orai jeung bagong kai tong sok baperan teh pujieun jeung aya aneh Pak manusa teh eleh ku bagong manusa teh eleh ku monyet manusa teh eleh ku orai leuweung diciptakeun ku Allah ditungguan ku bagong da bagong teu ngarusak leuweung ditungguan ku monyet monyet ngarusak leuweung ditungguan ku orai orai ngarusak leuweung paingan monyet di ala orai di ala bagong di ala ternyata leuweung deuk dicekelan ku manusa geuning itu leuweung beak na ku monyet geuning leuweung beak na ku bagong geuning leuweung beak na ku orai lain wujud manusa ciri manusa ngan sifat-sifat bagong matak lamun aya pejabat ngarusak leuweung bagong melu keprok tos nu ngarti nya cek urang ge matak lamun manusa tembongkeun sifat manusa ulah nembongkeun sifat bagong nyeluduk
eta ilmu lamun geus cicing dina hate jadi kitu teh kahirupan. Ta ibu ge kudu era geus dijilbab teh. Kudu era dijilbab teh. Jilbab ngaguyupuk kana gosip bararuki. Jilbab badag popolotot ka salaki, jilbab ngaguyupuk nepi ka panjang. Ayah. Udah teu mungkin bari ngocobrot kudu ngopi. Mending keresekan gitu ah. Tuh. Pomo nu katilu ilmu teh kudu cicing dina rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung nya. Matak jelema nu boga ilmu mah ulah lalajo pidatona, lalajo mah kumaha sikap diri urang ka baturna. Ai pidato ge mah enteng teuing Pak, demi Allah pidato ge mah enteng teuing. Ngan perilaku urang ka dulur, perilaku urang ka tetangga, perilaku urang ka budak, perilaku urang ka saluhureun, tak eta mah ngaranna akhlak. Matak paingan atuh gembokna Islam teh akidah, ibadah, akhlak. Akidahna alus, ibadahna daek, akhlakna someah lucu. Beungeut glowing, haseum beungeut da teu ngaruh. Glowing, ngan haseum pamatu. Rujit. Goreng dan amis budi tah alus nama nu goreng amis budi alus gelis haseum beungeut ih rarujieun atuh daek cenah nana gerhana menangkeun jodoh anu goreng bari amis budi teu sudi nya hayang mah anu gelis bari amis budi ngan ieu mah mun dibanding-banding gitu gelis haseum beungeut jeung goreng amis budi asa talung kene goreng amis budi ngan lamun pelebah jodoh mah ngarembug kope keur tukang son eta rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung nya. Matak tina ladang ilmu teh kudu loba ngalongok tatangga bisi teu dahar, bisi ngalongok yatim bisi teu jajan, longok jompo bisi teu boga imah, ngariung sa RW ieu dekul udunan 50 ribuan bikeun deuk jadi imah jompo. Tuh amal teh nyata Pak, lain haben pengajian jompo diantep, nu miskin diantep, nu sangsara diantep, ngaji naon nepi ka teu ngarasakeun kana kasusah batur teh. Da aku ceramah kieu mah nepi kana hate jeung karabut nepi ka akar-akarna ka rumasanya. Ibu diciwit batur nyeri heeh ta ibu ge ulah nyiwit batur sarua nyerieun. Mata tong nyiwit mun mung diciwit, tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek. Geuning batur ngaledek urang teh pungan bibir urang sok ngaledek batur supaya silih rasakeun. Matak ilmu teh kudu cicing dina rasa batur teh rasa urang, nyeri batur teh nyeri urang. Matak umat Islam mah moal pernah nyeri sasama hirup. Aya dia mah ungeuk. Katilu alhamdulillah teh alat keur syukur, boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, dahar 3 kali alhamdulillah, baju gonta-ganti alhamdulillah, budak kasapalakeun eta mah karek ngomong can katempo dina gawe. Tah kumaha atuh lamun sagala alhamdulillah duit boga gedong boga artina beunghar. Nu beunghar mah kudu mere lain dibere. Ieu mah deureg-deug nu beunghar hayang BLT. Asa teu hideng RT kuat dicarekan RT gelo RW edan gitu. Cing teh kunaon ari ibu nyarekan RT batur menang BLT aing henteu. Pan ibu mah beunghar wadah hayang gitu. Ngaran jelema beunghar mah kudu sadar diri, jelema beunghar kudu mere lain dibere. Ieu mah ngadon nyarekan RT. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar menang BLT hidang teu. Isu koyahna bebeja ka salaki Pak, bener ceramahna gerhana urang teh lain hakna menang 800.000 BLT kesra teh. Tuh miskin teu kabantu, tuh nu sangsara teu kabere. Ari urang kabere kudu era Pak, urang bagikeun deui ka miskin, urang bikeun ka si yatim, tah kakara eta disebut beunghar. Ngan aya nu ngahalangan salaki ibu. Ceuk saha teh? Ceuk Ustaz Nana tong didenge jelema gelo kitu. Aya deui nu paling paur nu beunghar menang BLT di siniran teh bae rezeki anak soleh. Nanya aya nu soleh kitu. Sok sing boga rasa. Urang menang, urang gedong menang, itu nu sangsara teu meunang, asup sok rasa urang ka ditu. Genah teh itu. Otak paingan atuh titah jumsih sok ararembung.
cek Pak Kadus teh jom sih wayahna jararum sih kumaha cek si itu sok we Kadus nu marenang BLT kayak itu teh jom sih. Jadi ayana bantuan teh ternyata hirup manusia jadi gontokan da panas ku batur ungeuk di dieu. Kaopat ilmu teh kudu ngawujud di mana wujudna na awak ibu. Ilmu cicing na panon moal molototan batur, ilmu cicing na ceuli moal ngadenge gosip, ilmu cicing na bibir moal ngocobrot ngagogoreng batur, ilmu cicing na suku moal ngalengkah salah, ilmu cicing na leungeun bakal bager, ilmu cicing na hate moal panas baraman. Eta ngawujud ilmu. Ieu mah baroga ilmu tapi gurger wae selieur jeung eueuh ka era deh. Ai Baitullah di dieu naon Baitullah masjidnya. Tak ibu nikah. Ibu teh kawin boga salaki can boga imah cicing di imah mitoha sanggup teu pasea di imah mitoha hareupeun imah di imah mitoha wae teh sanggup pasea. Nah ieu Baitullah tapi loba jelema gurger di jero masjid mata lamun deuk pasea pindah ka pos rona ka itu era ku sesebutan Baitullah kunaon mah ungek-ungekan ngarti urangnya era kudu ngaran Baitullah aya ngaran Baitullah ari utek-utek jeung jeceng pasea di jero masjid 11.23 teu anggeus usoli jeung teu beres anger di jero masjid kitu jeung kitu we eta hareupeun Baitullah aing mah sateu ngarti hareupeun mitoha wae pasea rada era cing ieu ngaran lagi Baitullah atuh masjid teh kudu dijaga bener. Mataku ilmu teh ibu kudu nyaho kudu wawuh kudu apal karena goreng patutna diri lain geus boga ilmu jadi apal kagorengan batur tapi geus boga ilmu teh urang kudu apal karena kagorengan diri urang sewang-sewang. Sok piceunan tak kebul nu aya dina hate teh matak nolol we wudu. Ayo wudu teh ku cai mutlak mustakmal pan cai bersih cai suci dan mensucikan. Da caina mah suci Pak. Ngan eta biwir nu kotor wae teh. Mata ku agama teh dititah we ka kemu. Ai ka kemu ku cai bersih ka kemu teh geuning sembrot 3 kali. Nah ari geus wudu ngomongkeun batur geuning eta kotor wae. Mata gambaran lalakon hirup lamun ibu wudu ku cai bersih maka alatna kudu bersih cai ngaranna. Kadua aya nu kudu dibersihkeun biwir ngaranna. Mata jelema nu sok wudu ka kemu unggal poe tapi ngagogoreng batur tah si eta mah wuduna kudu dikarapkeun kana jero sumur cenah ka kemu di jero. Nepi ka teu ngarobah eta cai kana biwir. Larai di wuduan pan 3 kali artina teh marah mae someah dareh deh alus budi tah eta wudu teh ieu mah wudu tapi haseum beungeut wudu deui ka itu ceuli di wuduan ulah resep kana gosip sirah di wuduan ulah mikiran kagorengan batur leungeun di wuduan kudu resep barang bere suku di wuduan tong ngalengkah kana salah geuning eta wudu ge ngawujud Pak geus wudu nepi ka dinya deuk iraha atuh keheul atuh da mata hakikat hirup keukeuh gumantung eusi hate berasa da urang mah pancek ilmu kolot ge ulah jauh di jugjug ulah anggang di teang korehkeun nu deukeut bae cirina satantung diri nu deukeut geura deungeusan nu caket geura raketan na awak urang hungkul kabeh geuleuh ibu ka Firaun geuleuhnya geuleuh bu ka Firaun geuleuh naha musuhna Nabi Musa Firaun mana bu di Mesir wabuh henteu tatangga lain nah maka jeung geuleuh kanu teu wabuh tah deuk geuleuh mah lain ka Firaun nu di Mesir da awak Firaun mah kitu keneh ayeuna teh keur disiksa we mempertanggungjawabkeun pagaweanana Firaun dipika geuleuh awakna ari sifat dileg-leg. Ai Firaun teh paon boga sifat sombong ngaranna osok sombong geuning kerja di bikang Firaun matak lamun memang manusia tempokeun sifat manusia urang adalah manusia wujud manusia jiri manusia maka punten tempokeun sifat manusia ulah ari wujud manusia ari sifat-sifat sato Toma nyieun anak hareupeun batur cek bapak teh jang cekelan bikangna ku bapak seret jaluna nyieun budak hareupeun umum kuat daekan eta doma cing atuh jelema nyieun anak kuat narungkun kos doma teh paingan ayeuna alam ruksak laut nepi ka hampir bahe sok ibu indit ka laut ditukangeun aya batu badag keur silih lahun ababe jeung ababe amit-amit aing mah bari kabita teh mah
aduh kadeh bisa ngalaman ini ke tempat wisata di rungkun mengih calana pala laburnya Pak nyieun anak dina rungkun nah kos orai kadut hirup lagi mantang ibu kade ibu boga budak parawan nu leutik keneh anu labil anu karek diolok ku lalaki jeung nyebutkeun romantis teh geuning kira-kira dari isuk-isuk ditanya kamu udah makan belum ih kamu perhatian sama aku budak ayeuna meni babari ka olona teh coba ieu indungna kereng-kereng teh kunaon udah barang hakan malain ku cinta ku beas haben we kamu udah makan belum kirim beas uden lain loba tanya teh dahar cinta yang keluar air mata dahar sangu minumnya susu mata gede awak teh ukur tatanya peting-peting udah tidur belum aing nih hayang ongkek ngadengan lagi sarwana jeung babengok awewena deh kenapa enggak ngerokok CFCC biasa cece abi heula ange coba geus kolot kieu nah heuteung ngarokok Kang beak duit eureun bau belenok maneh teh aya beda net-netan wisata bawa motor butut beberek-bekan aduh hujan ngucur mogok dorong keduaan coba iya geus kolot kieu dibonceng ku motor butut nah gajleng dicinjak motorna ganti cek aing oge atuh motor tah barudak ieu teh tah barudak laletik teh can apaleun harga token can apaleun harga beas 360 can apaleun harga tiung apalna teh kitu I love you ya daradag ngagugu nafsu dekul dikawinkeun usaha can boga lieur kolot brosot anak jangal aki utak loba geuning budak serenkeun kan ini akina jadi we deni gede di nini mata ieu dengekeun ieu mumpung loba budak ABG ibu ge teh kudu ngarti mun budak ulah rok solba dibawa ulin ku lalaki lamun can halal ya mau kana alhamdulillah pun anak mah keur di Pangandaran 2 minggu reuneuh lain alhamdulillah dirayu pirage di jalan kok ada lampu merah kenapa gitu aku pengennya lampu hijau emang kenapa kan aku tidak mau berhenti mencintai kamu si teh apal harga token nit-nitan sia teh geus apaleun mah cinta teh ara reueuh eta we token nu sian beas eueuh tah keneng di situ apa tah ieu teh korban wungkul situ tah ieu teh korban wungkul korban rayuan lalaki jika nu harareueuh mitohana ge aya mimiti gratuan kajen menantu teu usaha nah geus 2 tahun teu usaha pan metoha ge jangar ngebuul tina sirah akhirna teh nyindiran kana hayam kur tetetetet bener hayam barang lemok beuki usaha tara bari gigireun minantu atau isukna teh hayam teh teu bisa kongkorongok dicekek ku minantuna oh nu si eta sorina kuat genah gitu palingan wawog awakna ada bunga aduh ampun aya ya mata da kitu tapi aya nilai positif na budak medek cumentil dek gumelis ge bae da budak ngan mun nu gumelis cekek datang kuring torojo budak nu umur 20 tahun sareng ngeo anak-anak anteu nenek sareng ngeo ustad ku aing dikusrukeun jelema kitu mata kieu teh kuring teh hayang pangi jeung manusia nah ieu manusia teh teu euing lah da ieu mah palsu ampura pak ieu mah pararasu golis make up dipake lipstick wedak dipake sarengit teu kapita saeutik oge maha alam palsu da alam asli nama lain nu ieu nu di imah mah kieu daster merengkel kameja ngalek-lek soek huak kieu bau kelek bulu kelek rabeng asli nama eta mata teu kabita sanajan ieu garulis di wedak di dempul teu kabita palsu
nu beunghar asli palsu palebabana palsuna boga imah hiji gaya hayang dua sertifikat kabangkeun mobil hiji hayang dua BPKB kabangkeun hareupeun umum pan gaya imah dua mobil dua toong geus sisirah ngebul tiap bulan setoran unggul cing atuh jadi nu asli hirup teh tong nembongkeun kepalsuan teuing lah ngewa lah nana gerhana asli palsu kalau mana palsuna ceramah jika nu heueuh nyaah ka fakir nyaah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah ibu karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring atak lamun ibu hayang apal aslina kuring naik panitia saurang sae ceramah teh kedah kitu yan urang teh kudu nyaah ka fakir miskin ayeuna merek langsung ngagugu kana papatah salira tah ieu teh aya amplop moal dibikeun cing tanaha moal dibikeun pancek salira kudunya aka fakir miskin di dieu teh aya fakir aya miskin makana di nyeurepan bulan Ramadan tah amplop ieu urang bagikeun ka fakir miskin kumaha cek kuring lain tata di telepon atuh hanas datang palsu ya palsu itu atuh lamun kitu saha nu aslina abdi tapi bener ngan ulah make abdi atuh abdi gitu jadi hamba tah nu asli mah Abdullah hambana Gusti urang teh can ngahamba ka Allah teh acak kadang-kadang boga harta legeg tuh ngahamba kana harta boga jabatan legeg ngahamba kana jabatan popularitas terkenal viral sombong ku viralna ngahamba kana kapiralanana geuning can jadi hamba Allah da ngaran-ngaran hamba Allah mah ngahambakeun diri ka Gusti Allah maka jelema asli mah bakal tilu diceklan hiji sifat Allah dua kahayang Allah tilu kaputusan Allah da kahayang urang jeung kahayang Allah mah beda ibu kahayang ibu mah pan boga salaki teh kasep jeung beunghar ai jadi jeung nu petot tarima we petot-petot ge lain marmot da Allah mah mau ninga kana kayaan hate ibu lamun ibu dibere kasep jeung beunghar hiji galak timuru we bakal dipariksa telat balik ya bakal dicarekan naha sieun dipalok batur lalaki kasep beunghar mah coba jeung nu petot deuk balik heuh teu kajeun da itu gitu hariwangeun pan reka mana pangaosan juk mata ieu teh eueuh pendamping jiga rana we kabeh mana aya teh pendampingna mana nah coba pan baheula mah keur anyaran duh pacekal-cekeleungeun diuk ngareng duaan anu mah belah ditu eta belah dinya geus kaciri leungit romantisna teh tarima keputusan Allah da memang eta keputusan Allah kudu petot ya wayahna nyata kulit mama hideung bae tong riweuh hideung-hideung ge payu malahan ku kuring ditanya ka salakina cing teh mang nah ka jeung nu hideung genah nambah jeung genah bangsat ge teu tulus cinta non urusan bangsat jeung hidung lampu parum jam 11 peuting bangsat datang pamajikan ngadon suri pugu bangsat ngocea asa disampeukeun huntu eueuh beungeut ternyata aya untung geuning hareupeun Allah mah nya matak tong sok ngahina batur aya untungna teu percaya tah tarima ke tak wujud ibu kieu tarima bulu panon geus ponok antep tong dirobah tarima keun bulu panon ponok kan ngeunah kucap kicip teh hampang tuh ibu ieu mah kaum ibu-ibu teu narima bulu panon eluk-eluk kaluhur nempo urang teh kujiga nu berat kicep balik ti dieu da ieu teh yakin lain lemur ieu wungkul marawa motor galebug angin badag bulu panon palsu panilep duanana teu kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon geus cing orok nepi ka ini aya halis panjangan tapi nah kaum ibu-ibu riweuh mikiran halis dok init-initan kerok heula ganti ku patlot balik ti dieu leungit hiji nu hiji nyengsol teu kabayang eta ieu leungit ieu nyengsol teu kabayang jika marmot geus gelut awak genut baik cilina salaki nyenangkeun alus parab teh eta nu kalprok nu genut teh awak genut tarimakeun kana genutna nah alus parab ieu mah dipoto nya ngeyeng sing teu kunaon ibu nya ngeyeng ngarah ka tempo langsing eta teh penipu aya dina foto langsing diajak panggih kuat meber batak naon genut-genut ge asal sehat we lain pelenyang ke kantor desa senam 2 tahun aduh bujur monoyot bujal katempo
eta senam beres senam 2 tahun lain langsing kalah ke Bukit Gede da eta beres senam teh pun goyobor comro misro liliwetan baso di sanguan nah ada namahan kiloan gitu salaki memaot weh nah mikiran hutang urut baso mangga sirup matu marima tarimakeun kana keputusan Allah nana gerhana jadi penceramah ambura Pak ai geus jadi keputusan Allah teu dikopea sorban henteu gamis henteu kieu panai kanu digamis jeung nu sorban mah aduh penghargaan lagi beda lamun datang teh wilujeng sumping al mukarram coba ka urang well gateu nu assalamualaikum da eta meureun bajuna pedah teu gamis pedah teu udeng kieu we well tahu jadi itu ke pan aya warung telat heula ka dieu ini paling mana pun pengawasan kalem macam ustaz lagi bakal telat bari ka urang gitu kaseriunnya itu kan bae we da ieu mah bajuna ieu mah calanana ieu mah beungeutna ieu mah awakna hatena mah moal anu nyaho matak jelema mah lain lalajo cangkangna tah lalajoan mah eusina nyaho foto minta dipoto engke atuh minta dipoto engke can beres ayo bener pengajian ini kaserian wae hirupna teh oh lamun kan make sorban moal wani oh jadi ka urang mah wani da heureuyaneun gitu tapi kan kudu sadar umur geus kolot ngaheureun budak ngora teu sararudi teh kan ada ieu mah bajuna ieu mah calanana eta mah sapatuna ieu mah nana mah teuing nu mana apa moal nyaho ibu ge matak ibu apa kana hate ibu kuring apa kana hate kuring matak dipuji batur entong sok ieu asa kapuji urang leuwih nyaho kana kagorengan urang bener yang dipuji teh langsung aing Arab so tarima keputusan Allah awak gede baik iya bajuna kieu ai kudu jadi penceramah mah teh burung we jadi tangge cobaan ku kadus geura sok gamis sing angsar udang sing padag moal aya nu ngulem nu aya ge cek ibu-ibu Pak Kadus anyar tobatnya sabab mengus sabab takdir lain aya dina baju takdir lain aya dina sarung tapi takdir mah aya dina kun payakun Allah matak 1000 jelema ngahalangan Pak Kades ulah jadi kades nu 1000 ngadon gering pikir ngalawan takdir matak geus hirup potong sok ancruk kana takdir batur takdir urang teu nyaho pan sok aya geus nyahoan kana takdir baturnya insyaallah asep teh minggu hareup pi beunghareun aya manehna sangsara geura mun ceuk urang mah nyaho beunghar batur mah sia we sing beunghar lamun ningali ka ibu da insyaallah ibu mah pi beunghareun tonyok geura sok cekok itu nanya nama kejeng nonyok jawab lamun bener bapak nyaho nasib urang bapak kudu apa poe ieu nonyok maneh manusia mah moal aya nu apa karena takdir batur takdir sorangan ge poe ya Bu udah geus tong riweuh ku takdir batur atuh pedah urang can dikopeahkeun we kalem engke geus daek nu sameter dipake geus daek udah setiap masa ge aya jalmana setiap jalma aya masana meureun masana we aya nu kieu engke mah insyaallah deuk rapih gamis kadinya teh sorban udeng tasbih wah ngan ieu nu bakal kieu alah leuheung aya namanya jadi anggar manusia mun hayang kapake ku manusia moal aya beresnya mata kapake mah ulah ku manusia ku Allah Ta'ala ya punya geuleuh atuh da saban-saban ieu ge boga waktu masih
loba budak baung jeung bedagong keur pemuda macul tara ngarit tara mantuan kolot tara baung budak teh tong gujrud ku baung na batur nah mah jeung ulah gujrud tungguan ku waktu gepruk boga pamajikan macul daek ngarit daek miara ingon-ingon daek cing teh maneh teh baheula mah kedul ayeuna jadi daekan demi cinta kasih neng tuh robah eta ya Bu jadi manusia mah aya robahna mata tong sakahina kana kedul batur nasib teu apal si teu percaya tah ieu baheula ditolak ku awewe ayeuna mah ngudag baheula wah ditolak gitu oh da rumah sabuk gondrong irung ditinik da pernah we bau ngalaman calana cut bray da eta we nempo foto kuat hayangan duruk itu cing teh asa alus ayeuna awak teh katimbang baheula jeung aneh da baheula mah da meureun zamanna kitu meureun cut bae geuning ibu nu meber ka handap teh arapik lah lamun barang dahar eueuh sangu eta we ngiosan hafal yosan permen karet kan ibu mah kana inuman ge limun geuning eta kolot baheula mah apaleun Orson nyawe ngaheureun budak awewe baheula teh golis ibu eueuh di dieu eueuh cing teh neng daek teu ka akang nyiduhan sot nyeri eta hate teh nepi ka ayeuna ingat banget teh aya ngepret aing mah asli cicing heula atuh can tamat dongeng nage geus dicempad urang teh bogoh kasih itu efek teh duh nyeduhan nah cing teh mah jeung nyeduhan teu hararayang teuing cenah kalalaki kitu patut jeung teu gablek gawe jeung samsara rumasa pokona beak teh hate teh bubuk teh oh dah heueuh baheula mah samsara boro-boro boga gawe atuh ibu udud getara teu gablek ayeuna mah pan teu meuli ge pada merek kudu hajatnya ayeuna mah cing teh hayang nu kumaha atuh lalaki teh hayang nu geus boga gawe hayang nu geus boga mobil malahan hayang nu beunghar citekeun bae munur we tak kumaha alon-alon munur nah sieun nyeri hate nah da teh mah 2 bulan kawin datang ieu henteu naha teu diulem plek naon teu diulem datang naplek-naplekkeun teuing maneh nah da eta mah geuning kamari aya coronanya tah tidinya Pak merek kabar anu HD maka kuring datang corona sedangkan datang corona kuring jadi penceramah hari itu mah hancur pabrik hancur mobil beak salahkeun ge maut nah makanya maut kena ku covid ari ieu jag-jag we covid urang-urang malah aya pengajian pan eta dibuburaknya ku polisi teu meunang pengajian cing teh bae derek nyumput naik level ekonomi teh naik meuli mobil meuli sawah nyieun imah ieu teh sedangkan itu mah hancur mobilna beak sawahna beak perusahaanna salahkeun lagi beak nah da baheula eta nyeduhan di WA tara nemalan ge diblokir nu urang meureun dibuka deui make jeung nga-WA tah ka dieu teh ayeuna geus dina WA teh kieu cenah terang keneh ka abdi gitu klik PPP na cing teh saha ieu cenah tong kitu abdi kapungkur geuning anu nolak AA alah cing teh heueuh bebengok maneh entong kitu cenah abdi teh sadar ayeuna mah cing teh nah aya naon make jeung WA bade ngawartosan cenah caroge teh pupus biwir mah biwir cing teh ngiring bela sungkawa we da memang takdirna kitu ai ceuk hate mah hakan kumaha cing teh mobil nah CF cenah pake berobat cek hate cek bibir keun bae dadonya mah pupulasan cek bibir teh cek hate mah leboh kumaha cing teh perusahaan hancur beuki atuh teh ibu cing teh ari ayeuna nga-WA bade naon heuh cenah menta hiji menta hampura kadua hayang silaturahmi katilu hayang ketemu teu kagoda ya teh dek naon cing teh jeung hayang panggih cenah rek menta hampura we baheula mah abdi teh nolak AA tak ayeuna mah abdi teh bade nampi AA eta mah jawaban urang naon cing hampura cing teh ayeuna mah geus lain level apal kunaon eta kepro pengalaman manehna
matak nasib jelema mah nu kajen si itu tukang bobok, tukang tarok, tukang mabok ulah diponis pidoraka da cantang tuh. Ahli maksiat cantang tu neraka, ahli ibadah ge cantang tu surga. Ahli maksiat 50 tahun nyeun kadorakaan, sapoe tobat isukna maot, tah tobat eta ngemupus dosa nu 50 tahun. Tapi ahli ibadah 50 tahun, sapoe deuk maot sombongna asa aing pangibadahna, kasombongan eta meakeun pahala nu 50 tahun. Matak surga jeung neraka lain bijil tina bibir urang, tapi keputusan Allah Taala nu sanjana. Weh. Sok tarima tah keputusan Allahnya. Hiji tah. Dua, kunaon ibu jadi ranang orang-orang budak jadi korban. Takdir Allah gitu. Lain takdir Allah, maneh garureng adat. Ampura nyebut maneh. Salaki keur sare usaha 2 poe acan, bibir ka mana karep eta awewe, si Bagong molor wae. Lalaki nu mana nu ngeunah disebut Bagong, untung lalakina pinter naon makanya nyebut Bagong, berarti sabebeting aing hees jeung bikangna. Kumacek anak mamah Bagong, papa Bagong, ari abdi heuh anak begu saja. Ragrag talak budak korban rumah tangga al lancur, nuding Allah kajahatan orang nu dituding Allah asa dolimnya urang. Lain Allah nu salah, urang nu goreng patut. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarobah kaayaan hiji kaum kecuali eta kaum ngarobah kaayaan dirina. Maka perubahan Allah teh gumantung tina hate ibu niat robahna. Atau kumaha ngarah awet babari ala bidzikrillah tatmainul qulub, hate hayang jongjon mah hate ngait ka pangeran. Heuh dikir lamun pas hate dikir wirid amak ibu ka salaki tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh cekek sautik yasin da salaki teh moal ngamuk ngadon maca ayat kursi dan disangkana kesurupan juri cai gebro duit 2 juta tinggal cawel sadaqallahul adzim. Tah eta teh aya dina Quran innallaha ma'ana hirup kudu bareng jeung Allah tajal manu bareng jeung Allah mah kitu. Cing urang ngetes bapak heuh Pak lamun bapak deuk ka sawah cai eueuh sangu eueuh pamajikan ngadon sare amek teh pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh sedengkeun bapak deuk ka sawah amek teh. Oke, amek cenah Bu. Amek pisan tuh. Heuh. Ku amek bapak nah sangu juga aya. Ku amek bapak nah cai jeung nyampah. Ku amek bapak nah pamajikan juga budak. Tah nah geus karolot keur amek. Justru bapak ge apa ku amek eta bibir bakal kemana karep molor wae nya bikang teh tak ibu nyeri hate kumaha cek ibu tong molor sia jeung aing sabulan beuki sangsara Pak. Kadang-kadang ku amek bapak panto jadi rujat dijejek kaca jadi pepeus nu ngomean pan bapak keneh. Ini ke tempat gawe babaturan nanya nah heuh murup sunu sedil aing ka pamajikan kumaha cek babaturan ganti pamajikan kitu mah hancur rumah tangga teh ngagugu nafsu. Coba lamun jelema bareng jeung Allah da moal amek sangu eueuh cai eueuh pamajikan kan sare teu peduli ieu sun keningna geus sun kening kakara mah widi bapak bade ka kebon leos ka cai leos ka dapur sangu eueuh cai eueuh mikir lalaki mah lain kudu amek amek jeung mikir warung ge muka meuli we nok asin 10 urang 10 leg-leg di dinya keneh dekul macul beres macul tuluy balik ka imah pamajikan Pak hampura mah teh hareeng jawab ku bapak nu kudu menta hampura nah eueuh judul ti baheulana lalaki geus rumah tangga tapi jajan di luar ngan sosoranganna aya eueuh lalaki nu kitu teu dianggap teh kabeh oge di dieu teh aya nyang can saurang lalaki nu kitu teh saha eta. Iya mah tiap dek ceramah pemajikan ternyadiakeun sangu ternyadiakeun cai taraam dan memang si eta ngahina ka urang da ngan naon fungsina amek Pak Imam Syafi'i netelakeun justru iblis cicingna teh di mana dina amarah matak jelema nu gede amek mah tempo beungeutna geus lain kieu panon molotov bibir kekerot beungeut beureum leungeun meureub nya nu keur amek bener ya
Jadi nuker amak mah geus lain banget jelema. Otak bapak kudu pinter tala mun ngarepan ieu gede amak ya. Kaum ibu-ibu balik telat juk nyarekan. Di mana telat balik batur ge pengajian jam 11 geus di imah ieu setengah 12 di kamana keneh. Hampura. Kade sia teh nyimpang karana gitu. Pokokna mah ngomongna teh nu matak pika nyerieun. Baheula mah aing teh dijodohkeun jeung Ustad Dar jadi jeung maneh. Bari petot, bari hideung, begung ongko hirup deui. Pokokna nu pika nyerieun ngaledek teh. Bapak kudu sadar. Ieu mah lain pamajikan bapak keur nyarekan. Da pamajikan bapak mah hiji nu beuteungna jadi singkayoan. Kadua nu miara budak tilu daekeun. Kaopat anu tiba heula rumah tangga ti nol nepi ka ayeuna satia eta pamajikan bapak keur nyarekan mah lain pamajikan bapak. Baca surat Anas yuwaswisu fi sudurinas aya nu kakacewisan dina dadana saha golongan manusia piraku di tengah peuting berarti golongan iblis anu asup kana dadana nafsu ngaranna nyingareupan iblis bapak ye lain kudu dihoak dalam nyingareup iblis dihoak mah nai maneh ka salaki teh si eta moal teu ngakan mah teh ka bapak mata nyingareupan yuwaswisu fi sudurinas dina dadana kecewas-kecewis aya iblisan bapak kudu tawadu ka iblis mah atos bapak nu lepat da moal juk cager pak lepat tiba reto sia mah da ulah kitu bapak hampura kudu lentong da iblis mah teu bisa tawado sombong we tamatak nyingareupan abah nu gede amak mah ku kalem atos cager moal ku atos-atosan moal atos mah ieu aya ye 3,5 juta bikeun da eta mah iblis juga ngapung atuh Pak da buktina ngapung juga langsung nangkep lain tadi ya boro-boro manusia iblis ge eleh ku duit mantap bapak kudu nempo Allah ngadenge Allah ngarasa Allah kudu nempo Allah ngadenge Allah ngarasa atuh bapak dicarikan lar dasar ku salaki ngadenge Allah innallaha ma'asobirin Allah teh bareng jeung nu sabar sing sabar tuh ngadenge Allah kumaha aing ngarasa Allah babarengan jeung jelema nu sabar sing karasa ku hate urang oh ieu teh ujian ti Allah keur naikeun darajat nuhun mah aing hayang panggih jeung lalaki nu kitu dah asa arareuh nya zaman kieu wae jual ieu teh meureun teh teu nyaho tuh mata lamun hate geus bersih nyingareupan alam perbedaan bakal enjoy aya NU aya Persis aya Muhammadiyah heukeun cenah berjalan dengan gaya dan cara masing-masing ulah gelut wae itu 11 ieu 23 heup pinuhan nu 23 sing pinuh nu 11 sing pinuh ulah burger 11 23 masjid kara rosong duanana laras keun atuh pedah eta NU beda cara heukeun bae da NU mah beda carana NU mah dakwana teh make budaya heupan warga di urang mah resep kana budaya mata segala rupa teh NU mah dinadomkeun Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana tuh ngapalkeun doa ge dinyanyikeun Robana atina aduh dah empat tunting domba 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 empat bomba bomba empat bomba empat domba dinyanyikeun hayang ngapalkeun doa teh wujud ki dempa empok patung ting patung deng patung ting pak empok patung ting pak empok patung ting pak empok babo babo empok babo emboba empang pang dempa empok patung ting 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 dempa empok babo boba empok babo emboba baba diajak gelo teh daek we di mana eta ayana pangapalkeun di kitu-kitu di NU
di Persis moal manggihan nah udah henteu heukeun bae da nu penting nama ararapal kana gawe aki-aki pan di NU mah aduh di masjid nyanyi mik ditiupan heula dakul pan eling omah muslimin muslimat ayo orang berjamaah sholat subuh akhirnya setengah genap maghrib di Persis aya Allah hakeun bae rek nadoman deuk henteu nu penting masjid pinung lain gurger antara nadom jeung henteu masjid eueuhan alat agama mah lain alat perdebatan alat gawe bener takbiran sok takbiran beda apa di Arab jeung di Indonesia jauh di Arab takbiran teh alus heunya alus da DKM lagi dibayar pan di urang mah DKM saha nu hayang malah DKM teh setahun ge teu kuateun mentalna dari goreng nah pan ragrag kenteng DKM teu cerung mantap uyuhan darah rakyat jadi DKM ku sabab di Arab mah digaji DKM teh matak nu takbiran imam nage anu pinter ngaji nage atuh beban di urang mah saha we atuh takbiran di Arab halus Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Arab blues kapacet Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilah napas pondok eta panjang kene make jeung aya eta hi make jeung aya eta oke beda urang jeung Arab padulit teuing meta urang mah hayang sarua moal bisa moal sarupa urang dia sarupa jeung Arab moal bisa di Arab tarawih nepi jam 3 subuh jelema daek nepi jam 3 di Arab tarawih jelema daek di dieu sok tarawehan nepi 3 subuh RT jeung RW tanumpang heulana balikna gitu moal teh isukna langsung bebeja ka kades tutup masjid eta lila teuing cenah tarawihna eureun tarawehan lo jeger bari make tato dianting jeung cenah ku dewek imaman lah efek cenah dekul teh eta jeger ngimaman nu dibacana teh al-ikhlas we haben kulhu deui rokat kaopat beureun hayang ganti surat Anas ngan poho deui pan ngahoa ka tukang wios kulhu deui kumaha ceuk ibu-ibu da bari sieun mangga we lajeng nah da eta tarawih setengah salapan anggeus pada ngagabruk teu sangka cenah maneh awak ditato ngimaman mah kapake jadi da urang mah imam nu kapake teh nu tereh dibere nu heubeul aya mah renduaan eta ge anak jeung mitantu keunda ibadah mah lain heubeul ku seung sakedeung tapi ibadah mah sakamampuan urang we nya bunyi del kieu tamedel ngulem kuring peke saridon teu narget urang sugan menta DPA nadal deuk jual motor sugan barang penta teu asli teu tanya tu panitia teu nyaho harga urang lagi jeung da teu hararayang kudu ngahargakeun sarua jeung ngajualan agama rea ieu mah deuk neangan akhirat lain deuk neangan dunya anak haji kan tuh percaya yang di balado kupot ieu mah lain deuk neangan dunya deuk neangan akhirat tina kikian ngan saban-saban jelema macul teh pan deuk melak pare ngan ari belut datang mah cokot we apan ieu teh ceramah teh keur neangan akhirat aya dunya datang mah jamret we nuhun sateu acan oge kumaha teh cenah lamun teu dibere abdi mah pasrah sumerah dan nu penting mah akhirat beunang kadar eta teh dibere gampang bapak we ngariung dorong mobil urang nepi ka Cemau daripada ngek-ngek di jalan bensinan we atuh kumaha lamun teu dibayar pisan bae ngan kudu umum son tong dibayar tuh nyeun baligo tong dibayar
background tong dibayar, panggung tong dibayar, ulah dibayar kabeh. Abdi teh dibayar iri lillahi taala. Ieu mah son dibayar urang teu sing inget negara Indonesia boga Pancasila. Sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi urang malain minta bayaran sing adil atuh. Son dibayar urang teu geuleuh kunaon ai maneh ka urang. Oh mau lamun di ladang kieu ladang udunan sok pan ngaran urang ditanonkeun ka warga, Bu urang tabligh akbar ngundang nana gerhana jadi marere batur teh nya kumpulkeun ku pengurus naon pan kitu teh panitia teh datang ka imah ibu teh, Bu bade ngundang nana gerhana tabligh akbar di naraga nyambut bulan Ramadan darudunan kumpulkeun ku DKM tah berarti geus aya nya. Tah lamun geus aya bikeun. Ieu mah geus aya teu dibikeun ku aing beja-beja, Bu teu dibikeun tah Bu. Isuk mah teh demo atuh. Tah bikeun geus aya. Tuh, jeung hareupan alam perbedaan ku hate anu bersih, ku hate nu boga ilmu, geus moal hayang pasea. Geus mung pasea jeung batur, sabab dirina keur pasea jeung awakna. Tak urang teu keur pasea jeung awak urang. Ieu ceramah kieu maruk lain pasea lain jeung batur, jeung diri kuring. Sabab Nabi Muhammad mah nabi beres ceramah di mana doma di tengah jalan aya nu menta, ya Rasul naon eta? Doma, kumaha cek atuh jalma keur kuring? Heujug tungtun keur maneh rezeki maneh milik kuring. Ayeuna ieu di bahanan amplop pegat ku ibu belah ditu. Tah lamun ibu megat belah ditu abdi mendek jalan ka dieu. Ibu daya ka dieu, ibu hadir ke pengajian ieu, ibu teh lolos perang, ngalawan naon? Ngalawan kedul. Kumaha? Teh jalan gitu. Ah, dek cicing, ini bukan subuh. Keur perang ieu teh Pak, awak ieu teh keur perang ngalawan nafsu sorangan. Mata kuring mah geus teh hayang perang jeung jelema nu goreng hate ka urang. Sok we deg daroreng kumaha sia. Dek ngagoreng urang pek ngurus henteu ngabajuan henteu ngadidik henteu inung urang ge jeung bapa urang ngadidik urang tara pernah ngagoreng anakna. Nah ari batur nu teu tua teu dosa teu nyieun jasa juga ngagoreng urang panasnya babengok sia teh panasnya. Aral sudah. Bener Bu? Anta kali hirup ulah sok jadi komentator Persib eleh 3-0 gandeng. Tuh balik Persib, docor Persib, bubuk kata Persib. Wah, euy Persib mah jagoan teh di Bandung, dibawa ka Thailand mah keok. Daripada bau ngomong kitu capek-capek nyieun kesebelasan. Ku abdi telepon Umuh Muhtar, Pak Umuh, yen urang pacet tos aya kesebelasan dina grup pacet football. Tah urang tangtang Persib membal di Jalak Harupat, moal teh 1000 kosong. Jadi nu komentar itu lain pelaku lain komentar mata jadi pelaku mah geus teh aya komentar batur. Nah pelaku da anu jawab asok komentar mah lain pelaku pengamat ngaranna pengamat kitu salah kieu lain coba manehna ngadegdeg ban sok ayeuna ibu naon kitu ceramah naik buka dieu sok ibu ceramah moal teu asyalah mata kirup tong sok jadi Islam komentator kata sih so, Ustad Gipan Barareda heugeun bae sifat sikapi ku hate bersih beda urang jeung batur bae nu beja teh bajuna sahadat sarua kiblat sarua nabi sarua kabah sarua naon bedana sarua teu kudu ukur baju nu beda ternyata mamah yang ulum ceramah nu bari curhat eta mah mamah dedeh ulemna pan mamah dedeh mah kitu pan mamah dan curhat dong iya dong mah carugi abi mah nyeburut nya tuh ngomongkeun ka mamah dedeh eta mah bagianana mamah dedeh paling jawaban cek mamah dedeh datang ke RT nyieun BPJS sopak bebengok etana mamah ngulum ceramahna hayang anu pinter sejarah Gus Muafik anu kamari diundang ku gubernur mamah ngulum ceramahna hayang anu pinter Quran jeung hadis nahwu jeung sorok ilmu alat yang segala rupa kitab lagi sapinah jurumiyah sulum topek tijan mantek ma'ani bayan ta eta mah Ustad Adi Hidayah mamah hayang nu jiga ojek online urang mamah hayang nu bari solawatan Kiai Haji Salimul Apif mamah hayang nu pinter nerangkeun sejarah Jawa Barat Abuya Muhyiddin ti Sumedang nah teu kudu riweuh mah jeung burger tinggal silih hargaan beres dah ya Bu
mama hayang nulentong agim teu geger kalau saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah ya, sangat bersyukur bisa hadir di Pacet ya. Baru tahu ada lemur namanya Pacet. Tapi sangat bersyukur kan sieun heuras genggerong atuh. Geuning disuguhanku goreng sampul. Ya. Bawa apa nana gerhana nu menta malin agim. Sok salah tafsir teh. Nana gerhana nu menta sampul mah agim mah masukannya keju. Dan susu sama roti karena tidak merokok dan tidak kopi, jadi tolong ya susu sama roti biar sehat. Kalau anak-anak ngerokok ya kopi balarnya sampul rokok Marlboro ya mau bisa masapak atau ukur engke enak jadi agim betul tuh jadi poho aing teuing iya atuh udah ngengkokan cicing jadi agim ya bagaimana ibu senang berjumpa ya ibu senang tapi mohon maaf ya yang kurang senang nah geus kalolot meni jadi sakarteh nyawe urang teh agim meni lebay ka urang nyebut meni gararete agim malan mama yang ulun ceramah teh nu bari nyanyi eta mah ulam oma Irama daroma Irama mah berdakwah sambil geus teu kudu seligeunggeureukeun Pak masing-masing boga tujuan masing-masing mempertanggungjawabkan dengan cara masing-masing teu kudu urang nanggung jawab nu batur bebengok maneh ka tanggung jawab nu maneh atuh bener ya ngan lagu baheula jeung lagu ayeuna alus baheula mah tempo ngasuh neleng nenggung gerak gede gerak jangkung gerak sekolah ka Bandung gerak ngoko lakeun indung ayo keprotes nu loba lain saurang baheula mah ngasuh teh kitu coba nu ayeuna aduh ngasuh budak meureun pamajikanana meureun nyeuseum salakina ieu teu boga duit budak jemble dongdag ngasuh terima kasih kumaha cek orok Asia gelo teu lalaguan baheula nikmat tetep dede moal burung dipisono hate kuring moal beunang dibobodo lagu baheula coba lagu ayeuna buka dikit jos salieur urang lagu ayeuna matak lieur kana sia matak lagu baheula mah berdakwah lagu ayeuna teuing tanggung jawab urang lagu ayeuna matak ke kitu geuning barudak kana dia dorog-dog aya TikTok atuh bener asal laki nama ngek dagang tahu dina pengajian tahu aku boga duit bikeun ka pamajikan dar pake meuli kuota salakina dagang tahu si eta isuk-isuk ayo ding salakina ngaliwat ka ditu era teuing mata geus nu kitu patut teh sabenerna ngaruksak aslina media mah jujur we nu ngaran-ngaran media mah jujur ngaran-ngaran media mah jujur disebut jujur henteu ngan loba bohongna we mun ngaberitakeun ge geuning kumaha judulnya bener teh
Eta mun bisa mah ibu teh eureun Facebookan teh keur naon ka hamur-hamur pulsa barang dahar loba deungeunna cepret foto rezeki dari suami. Nah hari isukna hulu pedang dipoto. Arah kalah kebal teuing tuh geus liwatan sakedeung deui Ramadan punya Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum musyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Aduh nu tengah mak ngapung gua. Hei jalma-jalma nu ariman geura ngajalankeun ibadah puasa kitu Pak. La'alakum tatakun tah tujuan puasa teh la'alakum tatakun supaya ajeun takwa. Jelema takwa pasti puasa, jelema puasa cantang tu takwa. Jelema takwa pasti salat, jelema salat cantang tu takwa. Jelema takwa pasti pangajian, jelema nu pangajian cantang tu takwa. Matak takwa mah pangmahal-mahalna darajat. Masa kabeh setiap jelema salat takwa henteu mana bukti eta bubar salat ngogoreng batur berarti Allah teh diteuneun dina janela. Teu dibabawa. Ya. Ieu ayeuna pengajian aduh ungu balik berarti dia naon kitu Ustaz nana teh geuning cekurangnya aya nu sisik meuli sulit ari gocek goreng pucus datang ka dieu meureun lapar ngomongkeun panitia udunan gede pincuk euy capek jadi jalma takwa kurang ya masih serian wae jalma takwa geus pasti pengajian jalma pengajian mah cantang tu takwa mata tekenan ditekan ku ayat Quran la'alakum tatakun aranjeun puasa teh supaya jadi jalma nu takwa nu kumaha teh nu takwa teh ibu lapar pernah ngalaman lapar pernah ngalaman dahaga artina jelema lapar jeung dahaga ibu ge kudu peduli kanu lapar kanu dahaga tah ladang puasa teh jelema takwa peduli kanu lapar kanu dahaga ieu nu ngariung aya 200 kakak dina sa RW dahar teh sapiring teuneun sacomot atuh da sacomot mah rageuleuh tah setiap deuk nyangu cokot saseno teuneun na kerese saminggu sakali anterkeun ka masjid Pak Ustad gitu pada DKM ngadenge ceramah rana gerhana sasenok dina sakali nyangu tah ieu abdi mah geus saminggueun teuneun di masjid leutik ngan lamun tina 200 ka kaki gituan jadi gede bisa jadi 2 minggu teh menang 5 karung sauyunan tah tina sabulan bisa jadi menang 8 karung sabulan sakali teh longokan ku DKM jeung jamaah masjid bisi aya yatim teh dahar bikeun kadek kitu maneh ulah jadi tukang musafir ulah wani barang main ulah wani barang peta bisa dicokot ku Satpol PP kitu cik ibu teh tak ieu jaminanana sah ieu keur dahar sabulaneun sabaraha liter maneh dahar ukur 10 tah 10 liter aya keur deungeunana eueuh tah jual saware Islam teh nya lamun karana itu genah deh bagja lo deui aya nu sangsara sagedeung deui deuk Ramadan boga maneh keur buka henteu geus maneh tong jadi pemulung ripuh jeung panas jeung capek jeung lungse ayeuna mah cicing di imah puasa we puasa urusan ngajamin sahur jeung buka mah tah kami umat Islam tah aya sakarung biasa beriji budak aya 3 cukup lah ku sakarung geunaheun pa mun Islam geus kitu heuh geus kitu encan oh geus kolot encan wae deuk irahat euy aral dah haben nyaritakeun Islam nyaritakeun agama nu sangsara dianteu akhirnya teh jadi simbol hari ini ibadah haji ka tanah suci ari balik jadi tanah ledok naon ibu dek balik meureun sok deh wih sok engke ada sagedeung deui rek ngeusan sok kan bahaya da budak asal ulah nini nu mijahna sok deh bisa tunuhnya enjing sakola tunuh teu teu lamun neng teu tunuh ieu nu tunuh atuh nempon neng moal aya pengajian nu dihareup bocil wungkul beuteun batur pengajian teh budak parawan garulis imah bocil tuh jadi puasa teh nahan lapar jeung dahaga urang teh kudu peduli kanu lapar kanu dahaga tah eta ladang puasa teh kudu peduli kan tuh mana topi bikeun atuh bikeun kaserian wae nya
kan baik nahan lapar jeung dahaga kudu peduli kanu lapar kanu aya ngajamin batur ku sorangan mah capek Pak da umat Islam kabeh apal dalil infak dalil sedekah atuh tong gede-gede teuing infak teh sasenok sakali nyangu deuk nyangu bebeskan senok kana beas teu neunak resek saminggu sakali teh sabulan sakali atuh ai gencel mah bikeun hayang nyaotina sasenok kali 30 senok nya jigana 2 letereun lah 2 liter dina sabulan bikeun ka masjid tina 200 kakak berarti 400 liter geus sabaraha karungeun nu miskin kajamin nu sangsara katulung nu jompo ge moal aya nu kalap tadi dinya disebut Islam rahmatan lil sok-sok iraha lain ukur ungek di dieu asal sauyuna yang ulah loba tudang tuding nya deun di masjid apoe Jumaah pada KM umumkeun ulem fakir miskin teh ulem Kang kitu dihaturanan leungit dina poe Jumaah bisa Kang tarjumahan mangajedog we di luar nah bade naon bade dibagi beas gitu kan bisa akang mung Jumahan sok cicing di luar kan bae teh Jumahan di doraka sia kan piraku meureun diulem dina poe Jumaah teu asup nya meureun maksakeun deui api-api sasolatan ayeuna teh batur mah beres 2 rakaat salat Jumaah sia teh mah habenung kan kan bae maklum da tujuanna meureun beas bae beune gagal saeutik mah teu nanaon atuh da ibadah teh teu kudu fokus-fokus teuing mineng urang dititah fokus teh boga ilmu ai keur teu boga ilmu rek fokus kumaha nya Bu amung urang mana ya Dede ku bawel teuing ayeuna urang mana orang dieu nami saha aksi agzi mamah ka dia teh mana oh itu Bu eta ieu baheulana kumaha Pan lamun amis budi nya lamun amis budi tak nyeuna bari saserian mun haseum beungeut nya tah mah meureun pamajikan teu ridho dipaksa mah tak kieu we tah ieu mah jigana loba ngawangkong kalau sabaraha Dede 4 lamun rek dibaca teh ya budak wanter alus budak wanter bakal jadi penceramah tah lamun ieu jadi penceramah ngompol di dieu iya tak grup ieu ka ditu tuh kita mimpin rapat ke kadon mik di kieu-kieu tah mun ieu alus nah wanter jadi geus leungit sifat era alus keun ada wanter positif beger eta mah wanter beger eta mah geus karolot kieu mah heuh wanter ngan beger ai budak ieu mah polos lain begernya tuh kali kiban atuh nama jeung seuri teh nyeri beteung cenah loba seuri atuh tong seuri kada batur cenah seuri ibu entong nyeri beteung bahaya nyeri beteung wayah kieu mah astagfirullah orang geus sarua istighfar bu ibu kaserian simpulkeun puasa teh nahan lapar jeung dahaga jadi kudu peduli kanu lapar. Kedua bulan Ramadan tah Ramadan teh artinya pembakaran ibu apa nu dibakar ngarah tutung gitu lamun ibu lalajo hileud sok puasa teh dahar teu nginum caricing we hileud teh ngagantung maneh teu dahar teu nginum dibuntel geuning ku kampas tah dalam jangka waktu 40 poe teu dahar teu nginum bijil jangjang ngaranna kukupu tah tina hileud pikasieun geus robah jadi kukupu tapi kalucueun tah asupna bulan Ramadan teh ibu teh ulah pica capekeun wae atuh sehingga bulan Ramadan teh pendidikan panon moal molotot nah bisi ropas bisi batal ladang puasana ceuli teresep gosip nah sieun ladang puasana batal tara ngomongkeun batur bulan puasa mah kitu nya malahan ngadak-ngadak jelema teh jadi balalagur ka dieu ieu urang loba dahareun tanggal 1 mah da beak deui bae ku sorangan teh eta
eta teh sabulan teh latihan Pak, latihan nahan lapar jeung dahaga, latihan nahan beungeut nahan ceuli, nahan panon, nahan biwir, nahan leungeun tah jadi teh kebiasaan mata bubar we Ramadan anger bibir teh tara loba ngomongkeun batur puasa ngeuk jeung heueuh di dieu sama anger we tanggal 1 Syawal can boga budak maneh batur can boga anak rumah tangga 7 tahun tong loba ditanya nyigeung tak ka dieu tong loba nanya iraha nikah kepret ku aing tong loba nanya bu bisa rek arwih nyeri hate disebut jomblo parahnya parah terlalu ulah loba nanya bisi aya di lingkungan ibu Rana ulah loba tanya iraha nikah deui saha kap ulah sok nyigeung perasaan jempe we jempe ladang puasa ulah nyigeung batur karena tah gitu deh gitu tuh orang kongoi pernah eta dina bulan puasa aki-aki urang ngahotiban terus salaman aki-aki nyigeung iyo cenah ustadana teh ira cenah rek kawin tadi tema apa dah teh mah yang cepok aing ka saeta teh teu cinta insyaallah kene cinta kuring manyarenkeun ka Allah ikhtiar mah kurang kumaha ngandalah di kumaha geus beres Idul Fitri isukna aya nu maot keur dikubur aki eta datang cing teh bah ira arek dikubur baeur teh nepi ka ayeuna teh baeur nepi ka ayeuna nya si eta mah ngaheurian urang daek aya pabdi heurian baeur aki-aki mental bolon teh kalau mendiri ayah pemuda mau ditanya dina kawinan gitu cekah kayak gitu iradek nyusul ulah kasih ke tangke tunggu anak inu maut kudu atau si aki ada datang bah iradek nyusul gitu gerasa kade datang tanggal 1 Syawal ulah nepi ka nanya perkara anu sensitif nu katilu Ramadan teh adalah hari pembakaran tah pembakaran naon hileut jadi kukupu jadi urang teh tina picacapekeun tina goreng adat tina teu balik wayahna datang Ramadan mah jeung satu tuluyna kudu pialuseun bener Bu sehingga dua rupa nu matak mahapus dosa hiji salat dua puasa palebah mana man shoma Ramadan iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi jalma nu ngajalankeun ibadah puasa kalayan iman jeung katakwaan maka Allah mupus sakal rupa dosana bungah we ibu datang Ramadan maka bakal bijil ka bungah engke di poe akhirat ku bungah ya baru ngah datang Ramadan Bu bungah baju garanti ha eta da bungah teh ngeusan urang rek balik naon itu geus sajam setengah lur aral nah yang lebih ke jam seberapa dede yang nomor 12 oke urang catat saya budak hayang 12 ibu yang nomor berapa hayang lebih ke subuh tah kieu ayeuna moal dicarek deh sok we nagok nepi ka jam 12 tah ieu nagok nepi ka subuh urangna mah deuk balik we rek naon cicing di dieu tatangga teu boga pamajikan teu boga ieu atuh hayang nepi ka subuh jeung dede eupe we moal dicarek tah eta urang baralik ayeuna keneh ieu mah keneh anter paling nu ceramahna tah ieu tah kembang ieu alus kembang demi Allah tah menta baiknya dibawa baik ridho ya kurang meresep anak kembang aduh peperihan untuk anak kembang desa tepeti resep untuk anak kembang iya resep udah disebut kembang desa geus korolot kieu atuh iya tak mun kembang iya resep udah dipelakeun nuhun entong atuh kadeng eta bibana teh eta cenah kembang deuk dibawa bae cenah urang kirangan amplopna itu urang mana itu urang dia panitia lain wah aing mah cilaka
asa kakara sepanjang ceramah aya jelema hitungan kitu minta kemang ku kaum lalaki mah kope atau bapaknya dipenta kope resep we cenah bapak mah air di piala jeung bae cenah urang nya cek urang ga awewe mah hitungan cek urang oge mun lalaki jarang hitungan da bener awewe mah dibere ku bapak duit 5 juta isu bapak nyokot mah 100.000 kur bensin ke rokok kumaha aja gantian nah eta duit ti saha nya euy duit teh salah ibu insaf atuh geura sok duit si salaki dibere 5 juta ku salaki dipenta 100.000 keur bensin jeung keur udut masih kana nyebut gantian astagfirullahaladzim si egois ya hirup itu iya kemang iya jeung eta dipenta nyebutkeun kurangan amplopna sih awas lamun engke dibuka kurang tidak ya akan baik cirina ibu jeung kuring teh sanajan teu panggih sanajan teu apal sanajan lain tetangga tapi ibu teh juga bari akrab pan tah kunaon babari akrab ya magnet kita sama pan ibu beuki heureuy abdi ge beuki heureuy heukeun bae deuk heureuy mah pan aya tandana jelema bunga teh hate bebas jantung jadi teu boga penyakit jantung mata lamun ibu hayang teu boga penyakit jantung kukut urang gerasa insya Allah mun ibu ngukut abdi kan aing nu jantungeun naon yo ceramah eta lagi YouTube bari jelema ieu keneh teu budak teu kolot di dieu jadi kumaha komitmen moal dikurangan nges karena mobil kan dah 2 lumayan tapi ridho pak bapak-bapak 10 nu teu ridho saurang paduli teuing jadi engke lamun urang diulem ka dieu karek hiji teu datang mah bodoh Bu sakedeng di Ramadannya bisa ucap tekad lampah pribadi sim kuring pasti we aya jelema da loba ucapan tekad lampah anu teu manfaatna bisa nyeri kana kulit beuteung bisa nyeri kana sate ampuranya ibu sing sarehat panjang yuswa parat milik deukeut rezeki sakitu anu kopi hatur bobok sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paraleun anu kasuhun nu ninggalin nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur